Mana mau kerek ditinggalikeun oge singkup cager. Heeh, cager atuh balik ah. Aja. Kebeneran yuk. Jadi kabeureuyan cukup pedas. Wah, wah, cek saha Sing pedas. Mana cek saha? Cek urang tadi kurang geus dipangalaankeun sabab ku Cobaan ka Mang Nyanya. Ka Mang Nyanya, ka Mang Nyanya aya di jero. Geus kan bisa lah. Langsung ke dieu. Kieu tah mun Mang Ayu geus bijil jurus. Nu tadina schedule-na kitu jadi beda deui, tapi baelah. Yuk urang tuluykeun. Nyeri wayahna we atuh nya. Aya Mang Nyanyang boga ubarna asli manjur. Heeh. Sok gerak. Hungguh bener sih ya. Bisi gapal sok ngomong. Banyak. Coba eta obatna. Sugan aya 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 nu ditu teh sugan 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 eta anu.